Eh semuanya sok kata mah kok bae lah gelas nama jangan Emeng gitu ah. Mangga cenah sia ka ditu cenah. Cukuran kos kitu. Naon sih? Nyaho. Pengantarnya goreng patut. Oi, oi. Rame nya. Teh teh Adi ka mana dia Adi? Ah, iya di kamar. Ah, aku Tangerang dia mah. Kan kopi kan hilang we. Warung sebelah mana sih? Taksi dia warung. Ngau, jauh-jauh. Arek wal, oi, kopi teh, oi. Anjir eta teh toel deui. Aduh, gagah euy. Tun, Mangga. kopi ye. Eh, ayo ke jero ke jero. Lila kopi teh. Biasa atuh Mang, kalem loba pelanggan. Sabaraha? 88 500. Ah, kumaha aing teh? Heeh, udah kopi siang itu ieu mah nyaho teu? Si Adi naon, si Adi mah eueuh teu milu. Ye aya. Heuh Mang, buru Mang. Ulah kalau langganan ieu teh Mang. Aduh, aing euy. Mau duit pas-pasan di. Ah, aya Kopi langganan. na sempur oli ini. Nuhun. Waduh ya teh duit teh euy. Masa kopi kok 80 8.500. Ih, sok ayeuna cobaan insyaallah isukan mah aya Mang. Naonna? Aman. Semuanya sok kata mah kok bae lah gelas nama jangan Emeng lah kayaknya. Nuhun, Assalamualaikum. Salam, salam. Kopi. Saosan teh Mang kopina. Nyaho. Kan didoakeun si modal sih mah. Kopi ya, ayo. Nah, di kopi ieu nya. Nyaho. Urang mesen teh nu bodas kopi teh euy nah jadi ieu gitu. Teh ka mana? Eta Adi lila euy, wah asup kana kloset gitu. Pas gitu. Ya tanggalna muncul di tadi. Di ade atuh ah. Aduh, bener ngopi. Eh. Ngopi, ngopi Oh, ayo. Ngopi ah. Lain ieu channel YouTube buat loba nu eta nu sabret. Sabrek, break. Break. Oh, break. break. Pas minum anjir. Pengalaman teh ya. Hah? Pengalaman kamu? Nu nggak mabuk tuh. Tuh, balik. Oh, Tadi toel tuh. Ih saha di jelema gendut. Hidung di kayak ikat. Sekolah nyanyian segala saha di eta gigirna kok jiga marmot gitu. Oh, bener. Ya, kela. Jika nama iya iya mah. Ai dia saha nu dicukur? Anu tadi teh anakna Bapak Sar naon mah? Sardi. Lain, lain. Bapak lain ditabuh saron mah. Eta teh anakna Mang ieu, Mang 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 Kilo. Oh, Mang atuh Mang Kilo. Heeh, pan jadi gawe teh unggal poe teh ngiloan botol. Oh, pantes. Heeh. Kan ngaran-ngaran anakna ge aneh eta mah. Saha ngaranna? Samili. Tak awakna ge leutik Samili teh. Bapana sih rek kumaha cing. Aneh kieu teh. Pantesan teh anak laut. Heeh, asli. Nah, eta mah da aturan disaruakeun jeung tuyul. Ieu mangga sok gerak-gerak kucing teh. Kumaha tuh ieu teh? Lain asli ieu urang asa ieu ieu mah geus bilang nyukur. Beri jeung dipencetan ongkoh dulu sekarang mah. Kumaha ieu teh caritana pangkas ya? Caritana mah tuh modal peurih ieu mah. Modal peurih. Aduh, tapi ieu asli ya halus ya. Ieu kudu nyarahoan ya kabeh. Masyarakat Purwakarta kudu nyarahoan ye. Insyaallah. Ieu kudu kudu ye. Lain urang mah ieu wae ku budak nu bieu nya. Atau dicukuran geus mah tarang mah teh lega. Aya moek sagala beak we. Lain urang bet kagungu mah naon cing. Bieu pas kudu nyari cukurnya, eta si kutu bakal ngajebeak. Sekarang teh emang maneh kutu keur naon? Cenah ieu dulungan cenah keur babat lapang cenah. Ieu ieu di lapangan udara keur kutu cenah. Eh tadi siga ngalamun wae curhat tadi. Siga nama keur boga pikiran manehna teh. Pikiranna teh pikiran ku awewena ditinggal. Lain sebenarnya mah urang ge karunya teh euy. Tapi Mileun ka budak eta karunya teh. Kunaon? Kawawena salah pilih. Salah ngodok sih kan. Salah ngodok. Kaperempenan beko jiga nama. Lain ieu. Heuh ieu budak eta opo opo budak tapi jiga kolot gitu beungeutna teh. Oh, budak tapi jiga kolot gitu kan. Anu motor tarik-tarik teuing nya sorana. Aya majuna laun. Jalan. Cek urang mah nya, da atuh teh dibebenyeng ieu. Eta kumaha caritana budak eta teh Aing. kemarin teh nya. Ai tadi nama manehna teh ieu teh indungna. Baheula keur leutik ulin. Ulin teh ka walungan. Ai di walungan teh tah manggih nu ngambang. Ieu geuning naon sok dipake ku budak teh. Oh. Naon paranti budak orok teh naon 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 kempes naon. Pempas. Kempes Oh, tah. kempes. Ai pas disingraikeun da indungna teh meureun keur kukumbah, keur ngumbahan baju di walungan da baheula mah nya eueuh mesin cuci. Heeh. Ngumbahan baju. Tah dina pempes teh aya eta. Ya budak eta. Aya budak etaan ngagulung mah jiga bilatung. Aya kitu. Jika nama bijilna teh tidak biasa. Lain eta mah. Lain. Tapi Orang hiji deui, jiga. eta eta mah lain tinu biasa tapi tina naon cing? Tina bool. Ada Kurang dia. Saha ieu? Saha nu di mana ieu? Di mana? Ceurik sih teh. Ceurik apa seuri? Oh, ceurik. Beungeut teh teu puguh rupa. Naon? Geser, geser, Sok, geser. di dia. Geser, geser. Di dia. Dia atuh diuk diuk. Sok. Sok, sok. Geus, geus. Ulah langsung atuh diuk. Tong ceurik atuh. Geus, atuh. Kunaon ai maneh? Datang-datang leweh. Ulah balik. Saha? Saha? Mama. Make jeung ulaheun atuh nah. Cukuran aku kieu cik. Mohak-mohak gitu. Oh. Atuh maneh mah sok lalawora atuh dan boga hidung joleder. Joledar. Eh, oh, joledar. Di mohak sagala atuh. Gaya zaman now gitu. Oh, ada zaman. Ayo pamajikan maneh geus balik ayeuna. Aya di imah. Kumaha nempo maneh ayeuna? Kudu diusir keneh wae. Meni melas sirupna anjir. Maka atuh di cuka. Heeh, atuh cuka. Seblok. Majikan teh. Seblok ku cuka. Sugan atuh rasana. Ih, ulah. Naon Ieu tuh? teh kopi sia. Sianida. Sianida teh kamari keur pasea jeung salakina. Saha? Sianida. Sianida saha? Sianida Oh, keur teu pasea nyaho. kamari teh. Eta Ieu lamun ieu kopi diinum ku maneh, maneh bakal kabeunang sia ku salakina diteang. Ah moal ah. Terus tong. Mendingan kena aya mah sok carita maneh. Kumaha kan bi urang teh rek ka ditu, rek ka imah lantaran maneh diusir nya geus carita di dieu tang ngariung na. Oh, jeung Nah, atuh carita. Sugan bisa nulungan. Aduh, kan ngopi ning ngeunah. Iya, ngeunah. Lain cari budak kita kopi teh euy. Coba udah atuh dia. Ya lo tukang lemon. Lain tukang kopina harga we mahal 88.500. Piraku harga kopi sakitu sapan. Teu percaya. Henteu mah. Beli dari Garut atuh. Tuh, tingali pulanganna. Mun pulanganna gop. Duitnya sabaraha cing? Sabaraha? 100.000. Wae. Di pulangan gope. Atuh nemen-nemen teh tukang. Heeh nya eta. Meulina mah murah ngan ongkos meuli di Garut. Meuli di Garut. Nya Arab euy. Ieu. Arab. Yang Arab mah eta paranti ngerokok. Ieu teh paranti ngarokok, asbak. Oh, asbak. Ngan pedah ieu teh ieu urut bapak maneh. Bisa. Eta Mang Kilo bapak maneh kamari keur mulungan botol. Tinggalin botol hiji nya dicokot jeung asbak. Ieu duit gope nya pulangan. Mereka ngerokok. Kieu weh, duit gope. Ini berapa? Gope. 1 2 3 hilang. Eh, bisa. Iya teh. Cuma dipikir wae modalna. Eta kumaha caritana teh? Kumaha caritana? Kumaha caritana? Cari dulu balik. Heeh. Kayaknya balik dicukur teh yo. Pamajikan jeung mam ieu kolot mamah gitu. Naon cenah ulah balik sia cenah gitu. Heeh. Naon gitu ulah balik eta cenah cukuranna kitu cenah. Atuh tong sieun. Emang kunaon kitu cukuranna mah? Aduh, Pan tadi oge di bejaan, ulah di mohak-mohak, di sini carekan, ujang teh. Badan aing muriwing. Kita apa bedog? Aing mitoha Mangga kumaha. cenah sia ka ditu cenah. Oh, cukuran kos kitu. Naon sih? Nyaho. Pengantannya goreng patut. Eh, teu kumaha kumaha. Itu cukur mangga sia. Naon cing? Nyaho. Teuing. Ah. Sok nyarita tah ieu teh. Oh, tah. Oh, cerita. Heeh. Pamajikan teh jeung ku mamah urang gitu. Heeh. Kumaha? Dulah balik. Oh, jam euy. Tuh jam 10. Tuh jam mah. Ayo sok cari tadi geus bae. Kita balik cenah kali itu ulah balik cenah kitu cek mah eta teh. Heeh. Emang kunaon kitu mah eta cenah cukuran kos kitu patut cenah. Gitu. Emang kunaon gitu? Mun cenah jiga atas sirum cenah gitu. Mana cukuranna gitu. Kita zaman orang gibuk. Lain kebayang ieu. Indungna nyebut jiga sireum pan jiga sidik bakal lagi bilatung. Tapi indung urang. Oh, ieu mah maneh ieu mah. Apal teh sejarah maneh naon? Gitu, teu nyaho urang. Engke we dicaritakeun ya. Sok eta tuluykeun lebih dulu. Eh, tadi teh geus kieu. Heeh, terus Urang kumaha? balik, dicarekan kita mah. Aduh. Gitu. Terus? Diusir telah mangkat cenah kunaon mah mangkat eta. Sepeda buk di kitu-kitu. Oh, di muhang. Ya, aya cuk urang mah kieu ieu nya cuk urang ieu nya. Heeh. Tah eta cuk urang mah. Oh, kumaha eta teh? Eh bisi kurang dicaritakeun. Naon? Heuh kieu ye. Naon Ya. sok? Eta. Oh, geus. Oh, eta geus we eta we nya. Heuh, eta. Heeh, saya. Make deui ayeuna. Oh, Cenah hayang mah dinormalkeun deui cenah kitu bisa kitu normal. Aing dinormalkeun mah bingung urang euy. Kalian ge beungeut atuh normal. Arek ka normal kan sih ieu bae urang wani mayar lah mah. Jujur wani ka jeung ngajual si Sondersip wani ngan aing bingung. Ieu teh tarang. Sadar kieu lah. Nya makanya kurang sorangan. Ngopi. Heeh, ngopi sok. Kumaha euy. Kita kopi ya mati. Sok hebat. Ngopi eta. Aduh, Sok geura kopi Garut mah jauh nu mah. Aduh. Nasi Sok gana. kecap ya. Ya, heula. Ayo ge ka pura teh cak-cak teh. Hah? Iya, ka pura teh cak-cak. Teh cak-cak. Cak, cak luhur. Baiklah vitamin. Kumaha kumaha tuluykeun tuluykeun. Oh, Enak. gitu, tadi. Kan eta masalah buuk hayang kumaha. Eh, hayang dinormalkeun deui bisa henteu gitu. Gimana, Mang? Coba deh, coba pang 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 nempokeun lah aya nu kudu dirobah we sugan Amun tina tina botakan we geus. tina tina beungeut sugan mah. Ceurina Bang saeutik teh mah. Cing coba tinggalin dari tukang euy. Tah. Eta aya aya kerusakan cuk urang mah da. Aya. Naon sih? Tah iya. Naon? Ceuri. Ceuli ngahalangan warnana. Aduh, kayaknya. Sapat kan ngahalangan mah. Teu pang pang ieu teh sugan dihareup ka aya nu kudu dirobah sugan atuh. Nya ieu mah Anu terlalu maju nya dikatukangkeun saeutik Bisa model gitu. ieu ya ieu katukangkeun. Aing. Tanu ieu rada ieu soalna rada lega eta teh. Panahan. Tapi alus gawe dipake mah. Gawe pake melak. Melak jagung, melak cengek, Ah. melak naon wae jadi di dieu. Lain galak. Ai eta teh kan geus dumuk nya, ieu mah maaf maaf ya. Nasib kan geus dumuk. Heeh. Nasib teh enak meureun ditinggalkeun pamajikan. Heeh, kamari. Heeh. Terus samemehna maneh teh gering kan nya. Ieu ka urang. Eta urang kan ti heula pernah ngomong, imah maneh nu mana? Heeh, anu kamari teh anu. Kan nu rug-rug teh, Heeh. taring iraha didurukna. Ah, nya ulah diduruk teh mah hiji. Cicing di mana? Lain. Udah teh diduruk. Ayo urang mah nya, heuh maaf maaf nya ieu kasih ieu nya. Naon? Heueuh. Ku Allah teh diciptakeun nya. Tapi si ieu mah tengah tengah rumasakeun sia. Tengah Ngarumasakeun naon ye, ngarumasakeun naon sok. Kudu aya tilu eng deui. Naon ang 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 ang. Ang nu kahiji naon? Teu nyaho ang. Nge. Ngewe. Naon eta? Ang anu kahiji. Nga. Naon? Ngaji. Oh, ngaji. Ang anu kadua. Naon? Ngo. Ngopi. Naon? Teu nyaho. Ngoperasi beungeut. Ang anu katilu naon? Ngaca. Ngaji operasi ngaca mah teu kitu teh. Heuh ya mimitina kan maneh ngaji heula. Ya Allah, turutan urang. Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami. Kutar kali katung. Batu katung. Saya ya. Sok. Ya Allah ya Tuhan kami. Ya Allah ya Tuhan. Berilah hambamu ini rezeki untuk bisa mengoperasi kebeungeutku. Hei, Heuh, apa sih operasi beungeut? Urang mah hayang kieu nya. Oh, yang gitu wae. Banyak geus atuh ikut mah ang nu katilu we atuh. Naon atuh? Ngaca. Jangan ngaca kuku. Oh ya, Sabar, sabarnya. Lain. Lupa peuri euy. Ieu we atuh aya namanya urang mah mere solusi ka maneh. Bisi bisi maneh hayang ieu hayang rada dipercantik. Emangna awewe percantik. Orang aya sih teh. Atanapi cenah buuk yang dirobah deui. Pakai tanduk dah rupa. Emangna iya. Pegasus geuning, ieu mah lain Pegasus. Lain ieu mah PJR. Ieu lain urang mah ieu mah aya informasi nya ieu ieu kan itu dipangkas ieu. Bisi hayang ngajeukkeun buuk datang we ka dieu. Kira urang Hiji, bebeja ieu. Sutan. Tupan bieu ge maneh geus di dieu, eta ka hayang maneh kan kitu dimohek, tah alus teh buuk maneh. Heuh, da fukola Jiga urang campur ku hidung pamajikan eta. ulah. Heuh, datang ka dieu ka pangkas ieu, urang ge bieu diieukeun jadi alus. Lain ieu ngomong-ngomong jam sabaraha euy, asa geus poek euy. Encan ah. Geus jam 10 nya. 8, 10. Lain ieu euy, urang teh aya pagawean ayeuna. Pagawean naon? Eta Ya sok sibuk pisan dengan si Ison, Oh, si kunaon si Ison? Si Ison ayeuna perlu perawatan. Ieu geus ayeuna mah maneh balik we jeung urang, urang diieukeun ka indung maneh hayu bro. Kata dengan hatenya. Karena hate. Dengan hate asli dah. Heuh, bro, urang balik we ayeuna mah. Nya. Ayo. Ayo. Nya. Punten ya nya, sanes ngirang sono Sanes ya. ngirang sono ya. Punten nya. Punten nya. Aduh, punten nya. Iya, dah. Ah, punten nya. Ah, nya. Ayo, bareng. Pan bareng ya. Kopi nama. Oh, kopi na. Sok-sok moal. Iya, duit. Duit. Duit tadi kan. Sok nya, nuhun Ya, ya. ya, pulang lah nya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Ya ya wae. aya wae nya eta teh barudak teh. Tadi dicarekan ku pamajikanna. Umur hayang dimohak. Hayang dimohakeun dicarekan. Guru bentar gelap gitu. Heeh.